1, 2, 3, 4. Kepunga duit yang lebaran, bulu encan di fitrahan, baju encan di check out, bulu jadi lalalio. Kadang-kadang, pagu bayangin hentos soal sia. Ma, gemet, uber stres be. Nyaho. Oh, cak sia uber stres. Tapi cak anu ada yang mah makin stres kadang enak. Gak usah lo bawa omong. Ngomong-ngomong, barang gue itu saria. Aduh, aing mah boga anak buah kok sebagai kabehan, tiok boga duit. Jeung naon tuh, Mat? Cenanya kami boga duit apa hentona? Aing da kaekeun bukbor di dieu di pos. Urang can bukbor yo. Posna teh reageusan deui. Oh, sih. Oh, mangkana urang kudu boga dana heulan, jeung meuli es, jeung meuli gorengan segala. Bukur mah tuh kudu make kejo. Bener, Mat. Ulah kudu make kejo. Nu penting mah asa aya gorengan jeung cayana jadi si bukber mah. Atuh. Atau apa sih ya, jadikan, Met? Jadikan sih ya. Dan ahlan ya, kumaha aja belajar, nak. Nyaho, Met, jadikan, bae. Kumahanya? Nges lah, kaya bae. Si Adil dijual ke katang kulak. Eh, tau sih ya, emang aing kebo. Tugan, be, di laku aja dagingnya lobas ya, mah. Tapi, mentok ngolah aku, pel. Awak selima, gede-gede, angin doang jurno kos balon. Oh, sih. Kamu lamun diberi karbitan masih sandil, mentok ngapung kos balon. Tompel sia ta karbitan sugan be asak. Emang aing cau. Sugan be ya cau ge asak di karbitan. Medan. Gas-gas sia kore keliling nyang dana jeung patungan meuli takjil. Nyangan ka mana tuh, Mat? Nyaho. Malak. Malak. Mat, pan urang keur puasa, piraku keur puasa di Tita Malak, batang lawan puasa kami. Bodo amat, eta mah urusan sia, urusan aing. Sia teh dejak patungana hares eta tilok boga duit. Emang sia boga duit gitu, Mat? Atuh saru angin to. Atau gitu masa ge malak lah, nyangan dana jeung patungan. Ya sia ge sarua atuh boga duit. Aing mah ulahan pulak balak di bulan puasa ku guru aing, bising batal puasa ina. Geus ditu siapa yang malak? Tu kan mah kajen kitu puasana batal ge. Kajen saria mah. Amat aing. Ok, Mat, puasa aing capek-capek tiisuk. Entu dahar, entu nginum, juk waring geus sore kieu di Titah Malak ku sia, atuh sia-sia puasa aing. Geus lobo omong sia, geus ditu udah palakeun. Tapi Mat, geura kaburu ngamuk kayak orang dijelos sepak aing ya. Titit dong, Mat. Oh, kade sia lamun ngambok mau mandang-mandang deui ya. Bisi mancong kena jubu saria ya. Eta sia, ngeri kali, Mat. Makana agra deui tu. Geus sore ya bisi kabur ka magrib urang bukberna. Hong sae dil, serem aing ngadengena bisi ditojos liang tai urang. Oh, geus sieun tit, sedo mik urang lah. Oh, serem mung sae ge, mabur lah. Gera, awas kuy sia, amun kade teu sampai mah duit. Oh, Mat. Lan. Lan topel. Oh, cabut poin topelna. Nah, eta sih ya. Eh, mau tik ne kamarana? Nek meuli takjil, Bek. Meuli takjil? Heeh. Aing di Siti ka handak bukber, Bek, di mah aing. Mangkana kami nek meuli takjil ge. Oh, kami iluan ge, aing nek bukber mah. Hoomu, tik, iluannya kami. Hongges ge. Tapi patungan jeung beli takjilna baroga duit teu saria. Boga aing tik. Tuh, 10.000. 10.000. Kajun lah tik. Oh, tik, benjo tuh, boga goceng. Aduh, engap amat. Sia 15.000 duaan mah naon subek? Kumaha ge boga na ge sakieu. Heeh, kajun, iluannya kami. Kumaha tik. Hongges kajun lamu karunya. Lagian bukberman makin rame makin resep. Jalamun urang bukberna duaan bae mah teresep. Oh sih. Hongus, sia kajen ilu, tapi sarianya anu belanjana kami mah nunungun di imah. Oke, siap. Geus sia geura meuli ditu. Aing mah 50.000 hewang ta jeung si Mumu, supaya loba meulina. Oke, tapi meuli naon-naon ge yeuh? Biasalah, Jo. Meuli es, meuli gorengan, meuli lontong geus jo cukup sakitu ge. Heeh, cukup sakitu ge. Tu kudu mewah-mewah lah. Penting mah kebersamaanna, Be. Setuju aing tik. Tong geus kredit tu. Ayo, Jo. Distik urang mah tinggal nyantai geus kieu mah. Oh, geus tinggal nungguan budak datang doang. Aing. Tip. Kumaha ieu urang? Urang keur puasa ongkoh di Titah Malak ku si Memet. Ulah dil hok, puasa urang ke batal ke lamun pulak-palak malah.
Mangka anak. Gas mending kena orang citing tadi ulah malak. Orang dia dibayar tah. Oh, lagian seberapa mah yang buka duit tuh deal 20. Eh, lihat iya duit tuh. Nah, tuh. Eh, tes ya, orang buka duit 20.000. Anjay boga sih duit mah tuh. 10.000. Eh, tas ya, si garing boga duit, Pak. Olah. Ok, aing tip. Si Mehmet mah ngajak patungan ongkoh, tapi mah itu boga duit. Bener, Dil. Eh, Dak, nak marana sih ya? Kami mah ndek meuli takjil dong. Meuli takjil? Iya dong. Kami mah ndek bukber, Dak, di masih mumu. Wah, kami ilu ge. Ada, kami iluan ya induk bukber mah. Yo, mamang ilunya. Bebe jahula di itu, kasih mumu jeung kasih tikana. Oh, bebe jahula ka budak awewe. Oh, gampang. Kami bebenya apanya? Oh, bek ke kami bebeja. Tapi kami mah patungan induk meuli takjilna. Tuh. Saria boga duit henteu. Yo, aing ge nambahan 20. Anceban ya, bek. Nah, hong geus kitu mah resep nambah rame bae bukberna yo. Kek, siap bebeja heula ka budak awewe. Aing jeung si Benjo belanja takjilna heula jeung urang bukber. Oke, siap. Hayo. Tapi bek, kek lamun cek ka panggi si Mehmet ulah ngomong-ngomong lamun urang deuk bukber. Kunaon emang? Si Mehmet ulah diajak tah? Ulah bek, si Mehmet mah beang rusung kena. Oh, dah ulah diajak ilmu ka situ mah. Terus ya lamun duaan ka panggi si Mehmet ulah bebeja deuk meuli takjilnya, bisi dipalak duit sia. Tadi kami duaan titandangan palakeun ku si Mehmet. Oh, tah. Oh, mangkana lamun cek ka panggi si Mehmet ulah ngomong-ngomong sindek beli takjil kena dipalak. Oke, mual. Oh, nggak sekarang itu. Ayo, Jok. Ayo, tuh. Akhirnya orang jadi bukur nama jeng budak awewe deh, lenjing si Mehmet. Oh, bener, Pel. Halo, seorang amin kayak masih mumu yuk. Ayo, gaskin. Ayo. Ayo, ukraan. Bek. Orang belanja takjilna ka mana nya? Ka pasar, Jo. Kan di pasar sore-sore kieu mah sok loba anu jualan takjil. Oh, sih nya. Bari buburitan, Jo. Tapi, Bek, buburitan anu resep mah di ditu, Bek. Di warung remang-remang. Di warung remang-remang, Benjo? Heeh, resep karek ka sebek di dinya mah. Loba teteh-teteh nu balageur. Ukur ge Benjo pernah nongkrong di dinya, terus disampeurkeun ku si tetehna. Benjo ditawaran ngopi, jeung nyusu. Terus dititah asup deh ke kamar, nah. Ini si adek beta, Jo? Ento. Benjo pas dek balik. Eh, si teteh, nak. Kerak nyamperken. Coba lah munti awal, mana warana. Tapi, bagus bae, Jo. Untung si ente ilu sampai ke jero kamar, nah. Emang kunaon gitu, kasubek? Bahaya, Bejo. Kok bahaya sih? Geus, mual ngartis ya, mah. Pokona, sia ulah dei-dei nongkrong di warung kos gitu. Emang kunaon, kasubek? Hei, deng heken, be, omongan aing. Eta mah jelema pemburu. Manuk di jero sempak, Benjo. Oh, tah. Oh, makanya si sing hade. Ulah nongkrong-nongkrong di warung kos gitu deh, sia. Oke, mualah. Berarti eta mah si teteh-teteh na bengkong, ho, kasubek. Kok bengkong sih, Jo? Atuh homerun. Kan tadi cak kasubek, eta mah si teteh anu ngajak Benjo asup ke jero kamar teh. Pemburu manuk di jero sempak. Berarti bengkong meren, kasubek. Tukang nyunatan. Aduh, Benjo. Benjo ku blon-blon tuhin sama lah. Kasubek ku mah sih. Kok malah nyebut Benjo bloon? Oh, nges Joho, oh, eta mah bengkong tukang nyunatan. Sia, makana ulah nongkrong di warung remang-remang deh, nyah. Oh, kasobek, Benjo ge moal. Ayo nges nyaho eta tempat nyunatan mah. Oh, nges ayo, urang meuli takjil heula bisa kaburu bea, kek. Ayo, ayo. Ih, kemana ayo budakku ngebobol teuing? Kita malak doang ke kuarangel. Ih. Waduh. Ayo si Mehmet tuh, Jok. Oh, Jok. Kumayu. Kayak orang dipalak kuka Mehmet. Guys, orang mah lempang bae pura-pura tendele ayam maneh na didinya. Oke. Woi, Subek! Minyo! Waduh, gawat, Jok. Udah kamar anas ya? Kumayu, Jok. Tenang. Benjo, ndek nganterkan kasobek balik heula ka alam goib. Ka alam goib? Maedan sama Benjo, emang naan gedemit main ndek nganterkan balik ka alam goib. Nah, kasobek, karena ge nengen alasan doang. Supaya Kak Mehmet ulah curiga, urang dek kemana? Oh sih. Tonggesnya, Kak Mehmet, kami buru-buru.
kasubek hayang geura balik cenah ka alamna. Ojo gratis ditu. Angkerak nyaho tapi na horeng eta subek lain bangsa kos urang. Ho puguh. Honggeus nya, Ka Memet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hayu kasubek. Engke urang balikeun mah ulah lewat ka dieu deui, bisi aya Ka Memet kene. Wah, hayu lah. Tapi kayaknya si Benjo ngebohong ge. Kiraku subek ngedadreun ka alam goib. Haram jadah doangan katipu dipala kentok poin tadi yang patungan melihat keadaan yang bukbar. Huh, bohong lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mo, Dik, kami di keluar bukbarnya di dia di Masia. Oh, Mo, tadi kami ngesilu patungan kasih surat yang si Benjo. Mo bener sering ngesilu patungan? Bener. Oh bener Mo, sumpah baik mah. Dek burutan segede gayung ta, kanjit si tompel. Medan. Emang mere duit berapa itu sarinya kak budak? Aing ceban, stompel 20 tik. Si mah ceban doang ge deal patungana. Oh tik, udah duitna. Nggak tik, kayak bukana si sanima beres jeng sambal bae, ya patungan lagi 10 ribu doang. Juga sambal dipake yang kanan ku aing. Lontong yang goreng atau dibere mah? Atau teh ucing deh kusnya sambelan. Atas ya tompel. Mbak ya bae deal. Syukur dina pipi selati bae tau kusnya sambelan. Tika pinakan. Oh bener. Dah kita tompel sambelan ku aing. Ganing lah. Ku saya lah buka di mana mu? Urang geus siap-siap geur ngampar. Oh, saya di jere bae urang ngamparna. Oh, saya ge. Ampun, aing mah ieu si Sadil si Latif ka mana kitu malakna. Di sareh magit bae uh bae cenah. Mana ngantuk ya. Mending hese lah. Jaka salah ngobrolnya ku Arangel. Bungkus lah, ya kudeng di ke maghrib. Kau jauh ini aja. Belanja lagi. Pan jauh merenang. Siap. Ini mantap pokoknya apa? Ya Maya. Mau cuman ketak-ketak gitu. Mantap. Nah, mesti imsak guys. Maghrib Benjo. Oh, maghrib. Alhamdulillah. Woi, kudang heula sabar, baca doa heula. Nyaho kutu kasabaran nih. Tenang. Mah, ge buku tuh kawawa. Sabar Benjo. Speak, kerapin pindah anak. Oke. Bagus ge Benjo bege, anu mimpin doa. Bagus kan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasum tuwa bika amantu wa la diski ka aftartu bi rahmatika ya arhamar rahim. Amin. Dalawunan. Mantap. Sodap, saudara-saudara, sodap. Coba. Minum sedap Benjo. Siupnya siup. Benjo. Benjo agak enak ini. Cuma minta sambel lah. Tak, tepiring lah tak. Tepiring lah tak. Apa kau? Ih, beras tak. Kalau nanjo, pelan dia. Nggak boleh sih.
Aduh. Kemana ya sandal silat itu obay geus kawa deui aing. Mat, waduh. Mat, kunaon sia? Kunaon sia? Aing nangguan sia ubay. Sampai kaesan aing nangguan sia duaan. Mah hidupnya beli takjil. Eta sia, berarti sama SD kamari, Mat. Di kamari. Oh, sia ni tangan kami malak tema kamari, Mat. Lu bener sia. Oh, Mat. Sia para amat esna, SD kamari sore kuari karak udang. Mana nama esna sih, kos latihan tae. Dan emang kau di jam berapa sih dah? Jam 9, Met. Waduh, aing tuh kawai dah. Nyaus, nyala lapar. Asal semua kenapa kayak gimana? Met. Aduh. Woi, dak, kumayu. Tengah hodil. Dak. Kamu Met kunaon? Geus lolo bomong sajo. Segera nyokot cai karunya ieu si Memet yeu. Nyokot cai. Oh. Nyokot cai ka mana ge? Ka mana los keren bae nyokot cai karunya si Memet yeu bisi kabur tak kebuncit. Oke. Grando. Sabar, Met, ya. Haus, Dak. Haus. Met, sabar, Met. Si Benjo kurnya kotai, Met. Oh, bener, Met. Sabar, Met. Nah, saya ember, ya. Mana cai? Sabar, Met. Kudung. Sabarnya, Metnya. Cai na can datang, Met. Kawaja cai ti. Waduh, Bek. Kasana ieu masih Memet. Coba bari diajanan, Bek. Diadanan. Ujian meureun sandi leun diajanan. Maonya. Maedan ieu sia mah naon or karak tahir meureun diajanan. Dak. Cai na yeuh. Ku di ember sih. Geus kajin lah kana naon los asal aya be cai na. Nyaho dikeun. Geus, Met, nginum dina ember los ya. Kan. Kok diinumkan sih? Wih, Cina. Kiamat sih, rasanya aneh. Ternyawa si Benjo, Met. Jo, emang itu Cainaan sih, tak? Cai empang. Cai empang. Parah sih ya, Jo. Benjo ternyawa, oke. Lamun Benjo dititah nyoko cai itu ya. Orang yang diinumkan kakak Memet. Aram jahat si Benjo, ayo demen cai empang. Hampura kak Memet. Kemana si Benjo, kan si Benjo? Gara serius ieu sia, aing teu dangkeun. Hampura ka Memet. Ieu tu Benjo. Hampura ngeukeun. Bapak